Mahkota Binokasi Sang Hyang Pake. Mahkota Binokasi merupakan mahkota Kerajaan Pajajaran anu kiwari disimpen di Museum Gesan Ulun Sumedang. Numutkeun carita turun-tumurun mahkota Binokasi dijieun ti prakarsana Sang Hyang Bunisora Suradipati, Raja Galuh tahun 1357 sampai tahun 1371. Mahkota Binokasi kungsi dianggo ku raja-raja Sunda jeung Pajajaran dina upacara pangistrenan Raja Anyar di Karajaan Sunda jeung Pajajaran minangka banda pusaka karajaan. Nalika puser Karajaan Pajajaran di Pakuan dirangsek ku pasukan Banten, mahkota Binokasi disalamatkeun ku para senapati Karajaan Pajajaran dumasar ti parentah Prabu Ragamulya Surya Kencana anu nyamar jadi kandagelan tepikeun dibawa jeung diserenkeun ka Karaton Sumedang Larang. Kaempat kandagelan teh utusan Pajajaran eta dipimpin ku Sang Hyang Hawu atawa Jaya Perkosa. Di antarana nyaeta Batara Dipati Wiradijaya, Nanggenan, Sangyang Kondang Hapa, jeung Batara Pancar Buana Terongpeot. Nu ditarima langsung ku Ratu Pucuk Umung jeung Pangeran Santri Pujumaah Legi tanggal 22 April tahun 1578 bulan Syawal pas jeung Lebaran Idul Fitri di Keraton Kutamaya Sumedang Larang. Mahkota Binokasi eta ku Ratu Pucuk Umung jeung Pangeran Santri laju diserenkeun ka pangawasa Sumedang Larang harita nyaeta Pangeran Angkawijaya anu diistrenan salaku Raja Sumedang Larang ku gelar Prabu Gesan Ulun tahun 1578 sampai tahun 1601. Salaku Narendra, pangawasa panerus Karajaan Sunda anu ngawarisan daerah kakawasaan patilasan Pajajaran ku harepan bisa ngaganti jeung nuluykeun kaayaan jeung kajayaan Karajaan Sunda. Ti harita mahkota Binokasi jadi pusaka para Raja Sumedang Larang anu engkena jadi pusaka para Bupati Sumedang. Ti mimiti pamarentahan Bupati Pangeran Surya Kusuma Adinata atawa Pangeran Sugih tahun 1937 sampai tahun 1946, mahkota Binokasi dipake pikeun mapaesan mastaka panganten kulawarga Bupati Sumedang. Mahkota Binokasi jeung siger emas jadi daya tarik pangunjung anu datang ka Museum Prabu Gesan Ulun Sumedang. Mahkota nu boga ngaran lengkep Mahkota Binokasi Sang Hyang Pake ieu salah sahiji simbol titinggalan Karajaan Pajajaran Sunda. Nepi ka kiwari, mahkota Binokasi asup ka pusaka leluhur Sumedang. Mahkota Binokasi kiwari disimpen di gedung pusaka kompleks Museum Prabu Gesan Ulun. Disimpen di jero lomari kaca segi 8 diamankeun ku pangamanan anu maksimal. Kusabab mahkota eta mangrupakeun mahkota asli Raja Pajajaran nu pamungkas saacana runtaku serangan pasukan Banten di tahun 1579.